santri. Disebut santri tapi da belang betong keneh kana ngaji. Disebut lain santri da urang sari di pasantren anu kiai. Abah, emak, kumaha kabarna di imah? Kata-kata eta teu pernah kaimplang dina ati pas waktu urang bolos ngaji. Warung kopi jeung tongkrongan, bahkan tempat panyumputan, urang apal sakabehna. Tapi duriat kiai jeung keluargana nu apal kurnu osok disaliman. Tiba heula kiriman ti kolot can pernah telat. Tapi kadang dijatah ngaji jeung jamaah teu geuwat buru-buru mangkat. Dicari ku pengurus kalah ku kulutus. Tuluy rek nepi ka iraha urang kieu wae. Kobah atuh da mampu.